Ari aqaidul iman 50 keyakinan kanyahokeun sing nyaan mun ngaku jalma beriman. Nu 20 sifatna wajib aya di Allahna, 20 nu mahalna nu jadi lalawanana. Sifat nu jaizna hiji jumlah 40 hiji. Hak Allah nu maha suci terasna ditambah deui. 4 nu wajib di Rasul, 4 nu mohal di Rasul, nu jaizna hiji wungkul jumlah 8 nu nyusul. Jadi 40 hiji tambah 8 berarti jumlah 50 pasti pek sebutan hiji-hiji. Wujud qidam baqa mukhalafatun lil hawadithi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat qudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan aliman hayan sami'an basiran mutakaliman. Ayah belanggeng beda jeung sakabeh nu anyar jumeneng kalawan zatna hiji Allah dina zatna hijina sifatna hiji dina padamelanana kawasa kersa uninga Allah nu hirupna ngadangu ningali sasauran bukti kawasana bukti Allah kersa uninga Allah nu hirupna bukti nu ngadangu nu ningali nu ngadawuh jadi sadayana nu wajibna 20. Adam hudus fana mumathalah lil hawadithi ihtiyaj ta'adud azu wa karahah jahal maut samam umyun bukmun kaunuhu ajizan karihan jahilan mayitan asam ama abakam eueuh anyar ruksak sarupa rejeung nu anyar butuh kana tempat jeung butuh kanu ngayakeun bing-bilangan zatna sifatna sareng dadamelanana apes kapaksa bodo maot torek lolongna pire bukti Allah anu apes anu kapaksa anu bodo maot torek lolong jeung pireuna wenang di Allah na midamel barang nu mungkin
bener kapercaya ngadugikeun rejeng pinter, bohong cidera jeung nyumputkeun tur bodona. Wenang di rasulna sifat manusia biasa, kaya tuang leut angkat kulem sajabana.